Kula inget pada tahun 71 jam 11.30 imah ieu keneh datang jalan dapur. Assalamualaikum, assalamualaikum, kula dibuka nanyakeun abah, abah keur sare, diajak ku kula ka hareup ieu. Kemudian abah dihudangkeun, itu dihudangkeun langsung aduh hareupan ngadu dengkul. Kula belah dieu tanya ku abah, aki ti mana? Bogor. Aya naon ka dieu? Ndek neang batur kula waktu di Digul. Saha? Ahmad bin Khairun. Kaget, kaget. Ai ke ieu saha? Ieu mah anu mengproklamirkeun Indonesia. Masya Allah. Kula mawa cai kadinya teu diinum. Saat eta bah pan can aya kueh-kueh, mau gula Jawa nu sok disuguhkeun teh, bener teu? Ah, budak wali mau nyahoan, budak wali mah gula Jawa disuguhkeun tetep teu didahar. Tidinya aya bungkusan di dieu ku abah ditanya, ieu bungkusan naon, aki? Ieu mah bungkusan teh bungkusan rahasia. Coba kaluarkeun, dikaluarkeun cincin. Ari ieu, ieu mah keris. Menang teu ningali, mangga wae dideuleukeun. Minimal kula pernah neuleuh lah ka keris. Nah, deuleuh kula mah dihitung ku kula hiji, dua, tilu, opat, lima, genep, tujuh. Nu Haji Pendi mah 11. Loba teuing, loba teuing aturan ngapung jadi henteu tuh. Eta asup ke deui. Kemudian ku abah dilalaga ku bangun jeung kula bae can waktuna. Nu ieu, ieu sangsaka merah putih nu asli. Dibuka, dikibarkeun, Masya Allah. Tilepan deui cincin, bendera, termasuk keris itek da di dieu hiji. Set. Di deuleu ceulina gede sabelah, gede sabelah. Coba Haji Pendi, nyana mah lain gede sabelah, rebing kabeh. Aduh, nu rebing kitu mah biasana cek kolot baheula eta teh cenah ngadenge tapi plus plus eta kitu. Ceuli kos kitu teh ceuli kekenceng. Lamun rancung eta bagus, sebab kancil rancung pinter. Nah, ti dijalah langsung dongeng tentang perjuangan nyana, langsung mengarah ku lagi. Oh, berarti Bung Karno sanajan teu nyebutkeun ngaran. Ti dijalah langsung ngobrol-ngobrol-ngobrol tentang perjuangan babarengan jeung Ahmad Khairun. Sanggeusna tas jam 12 azan lah budak di dieu, Allahu Akbar. Nah, cek manehanana kula geus dibejaan kuburanana mah di mana di Doyong, kula dek zarah, kemudian kula dek ka Banten, insyaallah doana bae. Pamitlah pas zarah, pas azan, kemudian keluar. Setelah keluar mengkol ka dieu pas eueuh. Berarti harita can pernah kapanggih deui, kapanggih kapanggih jeung Soekarno nu kuari jadi DPR Golkar teh. Batur Haji Pendi teh mah, Soekarno sia mah. Jadi kula nu mantak wani nyebutkeun bahwa sang saka merah putih nu kuari lain asis sanajan inting-intingan, sebab harita dibawa kerisna, cincina, itekna, benderana, hiji deui payungna nu kunyana. Payung, aya payung. Etalah tahun 70 hiji, Masya Allah karim, teu bisa kapopohokeun tah. Harita teh kajadian eta nu pohara jasa. Masya Allah, haju kula ngomong ka abah, pan Bung Karno geus maot bisa ka dieu nya, cak kula teh. Heueuh nya, cak abah teh, abah ge teu kaharti. Ngobrol jeung budak ieu beureunanan. Abah ge teu kaharti cek teh. Bareng geus gede mah loba Soekarno.